Berkimah punah COVID-19 ngarojong Forkopimda Kabupaten Cianjur dari yang ngalakonan razia protokol kesehatan di sejumlah hing tempat rame. Kukituna masyarakat Kabupaten Cianjur dipaharep leuwih ngaronjatkeun kewaspadaan karena sumberna virus corona anu tepi ka kiwari beuki mahabu serta masih gede potensina keur nepakeun ka saha wae. Tepi kakiwari sumebarna COVID-19 di Kabupaten Cianjur beugi mahabu. Kukituna Forkopimda Kabupaten Cianjur satekah pola nyorang mangpirang tarekah keun nyinglar sumebarna eta virus kucara ngalarapkeun 3M, nyaeta ngumbah leungeun make sabun, make masker sarta ngajaga jarak. Dinamprona pihakna nyorang razia di mangpirang tempat rame anu gede potensina bakal nyebarkeun COVID-19 kawas pasar tradisional. Saestuna eta tarekah teh dilakonan keur ngaronjatkeun testing turta tracking atawa maluruh COVID-19 tepi ka ngagejed sumebarna eta virus. PLT Bupati Cianjur Herman Suherman nembrakeun satu tas nitenan langsung masyarakat pihakna bakal mayeng nyorang tarekah pikeun numpes sumebarna COVID-19. Dirina ngerong meh 5% warga anu ngagegekan pasar tacan tuhu karena protokol kesehatan, dumeh masih ayah anu henteu make masker. Untuk di pasar-pasar, saya mengapresiasi luar biasa bagusnya. Hanya tinggal 5% yang nggak pakai masker. Itu pun beliau bawa masker dan langsung dipakai. Dan saya mengharapkan hal ini agar tetap dijaga, walaupun adaptasi kebiasaan baru selesai, ini tetap harus dijaga sampai dengan Dina nas-nasna pihakna meredih sarta ngageing masyarakat sangkan salawasna ngalarapkeun protokol kesehatan sarta ngurangan kagiatan di luareun imah tepi ka mondah ririungan. Heri Setiawan, Bandung TV.